Waktu peuting harita hate rasa sugema anjeunna terus ngahiji dina waktu harita. Waktu peuting harita anjeunna terus ngusapan sakujur dina awak teu aya nu kaliwat. Sakujur dina awak teu aya nu kaliwat. Dedeh enggal-enggal geura caketkeun deui ulah dilamikeun deui. Abdi mah parantos teu tahan enggal-enggal caketkeun ulah dilamikeun deui. Abdi mah parantos teu tahan enggal-enggal caketkeun.